Santii Cimohayi. Kira-kira ada nggak ya? Luhur sa ujung rambut di handap sa usap dampal di gigir sa guincing di tukang satulak pinggang. Hampura, Kang. Rumah saya jadi pamajikan loh, dosa. Lain ia sepre anyar, can dibayar belegu. Aisyah loba dosa gitu. Ya Allah, Kang, dosa betul kau hitung. Akan masuk langit tara duit-duit dompet. Naon? Duit di dompet sok langit tara. Osok eta teh ning nu nyokot. Unahan tebe beja atau Kang deui pelit belegu ge jaba. Pokona mah yang diikhlaskeun ku Akang. Nu kadahar ku Neng teu bebeja ge yang diikhlaskeun ku Akang. Diampura ku Akang Neng. Geuni Akang ge ceurik. Dosa mah gedean aing. Dosa naon Kang? Geus 3 bulan nikah teu bebeja. Oga pamajikan nomorna aya, HP-na aya, der SMS-an jeung pamajikan batur. Sok aya nu kitu. Eta teh keuyeup. Apal keuyeup? Ari keuyeup matana sok mencerong ka hareup ari leumpangna ka mana? Ka gigir eta teh keuy. Puguh-puguh pamajikan ge hayang ngeunjajan boga duit kalah dibikeun ka pamajikan batur eta teh. Puguh-puguh pamajikan ge hayang ngeun dibonceng unggal poe kalah mamawa awewe sejen eta teh ngaranna? Ojek, lu kitu malain kuyup. Astagfirullah.